sepanuk-sepanuk dan kajian-kajian itu marhaban ya Ramadan. Marhaban itu artinya dia bergembira untuk menemui bulan itu. Dasar si Ramadan mah tahun boro-boro pujami muslim. Orang kafir saja ikut bahagia. Makanya bahasanya marhaban. Jadi kalau ibu bapak menyambut tamu yang di kantin nanti itu namanya rahib. Ya. Jadi kalau ada tamu yang kita nantikan, kemudian kita siapkan semuanya, kemudian disiapkan menunya, disiapkan kamarnya, disiapkan tempatnya, lalu disambut kemudian dengan cara yang luar biasa, itu namanya marhaban. Jadi nanti lihat aja ketika datang bulan Ramadan ari dina sepanukna marhaban, tapi orangnya juga ketika datangnya itu tidak terlalu antusias. Kenapa? Karena harus sesuai dengan nama itu, begitu kan? Kumaha we lamun urang kasumpingan tamu nu tos lami ibu ieu teh nya ieu. Kasumpingan tamu anu tos lami, bari tamu eta teh betul-betul kita ingin menemui, ingin bertemu dengannya. Pasti segala diayak-ayakeun gitu lah. Nah, kita menama ataupun menantikan atau kita akan kedatangan tamu. Tamunya udah 1 tahun. Malahan tahun kamari mah tamu tehnya punya diisolasi tahun kamari mah. Kenapa? Karena kita akan menemui itu. Nah, biasanya di Arab gitu Pak ya, di Arab itu, di Jazirah Arab itu, kalau datang bulan Ramadan itu mereka itu sebetulnya persiapannya itu total. Pergi gitu upami ibadah umroh di sasi Ramadan itu harganya bisa 3 kali lipat dibandingkan dengan bulan-bulan yang lainnya. Kenapa? Karena nanti si kuotanya itu habis. Jadi nanti di pemerintah Arab Saudi ini sudah menetapkan kalau umrohnya di 10 hari terakhir dengan 10 hari awal dan tengah itu beda harga. Sebetulnya Arabnya tidak menentukan, cuman travel di kita itu sudah memberikan klasifikasi. Kenapa? Karena emang membludak. Komo upami ibu ngambil paket Idul Fitri di ditu Pak, eta teh hampir jeung biaya haji eta. Umroh teh biaya haji nu aya 50 juta. Ya pakai 10 hari terakhir kemudian plus kita Idul Fitri di sana dan hari kedua kita pulang ke Indonesia. Oh itu awis pisan Pak. Awis pisan. Nah, kenapa? Karena sudah punya klasifikasi gitu kan, sudah diklasifikasikan. Nah, maka ibu bapak ayeuna mayunan bulan Ramadan diserahkan mereka masing-masing. Kira-kira ayeuna urang kumaha rek nampikna gitu ya teh. Nah, emang seperti kita akan menerima tamu yang agung atau tidak begitu kan, tergantung kepada kita. Nah, di bahasa Arab ayat 4 aja hiji syahrul adim. Nah, kalau dalam bahasa Arab adim itu artinya daging. Admun itu daging. Jadi upami bapak kayak misalnya ke pasar ibu di Arab, terus ke pasar Arab namanya suq, lalu beli daging. Itu biasanya 2 bahasanya. Ya, saya akan membeli daging. Itu biasanya 2, satu lahmun, yang kedua admun. Nah, jadi kalau kita beli daging itu 2 lahmun. Ya, ashtaril lahm kalau kita beli daging ashtaril idam katanya. Kenapa? Karena daging. Jadi bulan Ramadan mah disebutnya bulan daging. Sanes loba daging Bu sanes nya. Sanes seger daging atau rapi daging jadi nararai sanes. Disebut bulan daging itu karena di bulan Ramadan itu kalau ada satu binatang yang kemudian gemuk lalu kemudian daging-dagingnya itu diambil, nah itu namanya idham. Tasasi Ramadan teh amate daging bungkul gitu. Nya, sasi Ramadan mah daging we Pak nanaon ge. Tinggal coba ya. Iya nya ibu engke saksikan we engke bulan Ramadan. Da ieu mah tos kasaksian ku sadayana nya. Pokoknya mah palaman kahiji taraweh daging mah jak kitu we Pak. Tah netepan teh dugi kaluar tinggal. Nya. Nepikeun kaluar tinggal ibu-ibu saepeun tempat, bapak-bapak sakapeung dina teras sakali. Tah eta teh normalna daging, tapi engke dagingna sabaraha dinten geus sosobieu nya.
Kita kadang-kadang teh jauh nyeret deui gitu kan ya, jauh nyeret deui. Nah, kenapa? Karena apa? Karena semua orang kalau orang punya uang gitu untuk membeli sesuatu itu pasti kalau kita membeli ataupun membeli kambing atau membeli daging apapun itu yang diambil dagingnya dulu. Kayak bangsa hati, bangsa jantung, bangsa kalilipa, eta mah engke Pak. Komo ceker mah terakhir ya pokoknya metamanya. Tapi dia beli apa dulu? Daging dulu. Makanya orang di bulan Ramadan itu dia tuh amal-amalnya itu seperti daging-daging yang empuk. Ya, seperti daging yang empuk. Cuman kita kenapa ada klasifikasi ka akhirna bente jami teh nah teu sumanget. Padahal eta mah di tanggal hiji nepikeun ka tanggal hiji. Terakhir eta teh daging bungkul gitu. Tarawih teh nyerot gitu. Eta mun ieu Pak mun muka kenceng hari kahiji nepikeun ka 10 mah eta teh maket wae atuh kenceng. Kadienakeun jeung laleungitan. Padahal itu daging ngumpul sedekah daging, Pak. Kenapa? Karena kan dilipat gandakan semuanya, Bu. Disebut daging itu idom itu karena dilipat gandakan semuanya. Apapun amal kita itu selalu Itu selalu diakumulatif. Supaya apa? Supaya orang-orang itu nanti pada waktu akhir itu betul-betul atuh kieu peubeurieun atuh punya banyak urang teh atuh sakunga poe di luar bulan Ramadan teh tara boga amal eta atuh bulan Ramadan atuh boga-boga amal eta teh ngaji Quran sok ibu-ibu Pak. Bulan Ramadan bada sarumah eta. Beres we Syawal areueuh deui eta. Duka kamaran dari jelema mah aya ngan sumanget maca Quran teh karena apa? Sudah berganti, karena sudah tidak idom lagi, sudah tidak aktif lagi di luar bulan itu. Makanya bapak ibunya kayak kapayun ieu nya ieu urang da urang teh sebetulnya mah keur ngumpulkeun amal gitu karena kita juga tidak tahu. Makanya kata Rasulullah, jadikan Ramadan hari ini seolah Ramadan terakhir, betul itu. Jadi orang menyebutkan kayak sahur Nabi teh jadikan Ramadan ini sekarang ini terakhir. Naon sababna tahun payungna buatin aya keneh buat aya sakitu we. Mata dagingna ku urang canakan ku lebar. Sok lebar komoahna anu teu gara gawe mending keneh cing loba ibadah we. Daripada ulang-ulang di imah. Nya mending ibadah we Bu cing maksimal. Kenapa? Karena ini namanya idma, yaitu semua amal di bulan Ramadan itu semuanya berbentuk daging-daging yang berkualitas. Ya, makanya disebut al-qadim. Nah, oke, ayat di A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nah, ayat di bismillahirrahmanirrahim. Ayat ada satu sifat Allah disebutnya al-adim. Kan ada sifat al-adim kan? Ya. Ada astagfirullahaladzim eta aya. Nah, astagfirullahaladzim karena Allah itu mengampuninya dagingnya gitu kan. Maka tong salupan gitu. Kenapa? Karena yang diampuni oleh Allah itu apa? Dagingnya. Nah, kemudian yang kedua Ramadan itu disebut dengan syahrun mubarak. Nah, mubarak teh naon? Berkah. Jadi ari berkah Pak, kenikmatan di luar logika itu disebut berkah. Kalau bisa ditakar itu bukan berkah namanya. Contoh, Bapak Ibu gaduh gaji. Tiap bulan narima 8 juta. Eta mah sanes berkah namanya. Ari berkah mah kieu, gaji 8 juta tapi teu katingali pengeluaran teh nepikeun ka 12 juta. Duka di mana sesana teh? Eta barokah kan? bahasa sepuh kapungkur berkah teh ieu upami di Arab berkah teh ieu tak punuk ontak Pak. Punuk ontak. Jadi kalau untanya itu kalau ada unta mungkin bentuknya ini namanya birkah itu namanya. Itu namanya birkah. Makanya air yang nanti di Arab kalau ada sumur yang airnya diambil tapi teu beak-beak disebut teh birkah. Ya. Makanya gini ada hadis, jangan kalian sujud seperti sujudnya unta. Kenapa? Karena sujudnya unta itu begini, dia mendahulukan dulu tangannya, begitu kan? Nah, kenapa? Karena biasanya unta itu sujud ataupun menderum itu tangannya dulu. Makanya kata Nabi, "Walam yabruk kama yabrukul ba'ir." Maka janganlah kalian turun ke sujud itu seperti unta, tangan dulu. Jadi harus kaki dulu, begitu. Nah kan begitu.
Itu kan artinya apa? Barokah namanya. Tangke aya sumur punya di Arabnya. Aya sumur anu nyanakan teh tiap hari si sumur itu diambil dan airnya tidak habis-habis. Itu namanya birkah. Itu namanya birkah. Di Arab dengan lamun ibunya ya bapak ka museum jadi dengan ayahnya wadah. Nah, jadi dengan museum jadul jadi ayeuna enggal lamun umroh haji. Dia biasanya ke museum jadul itu. Itu ada tuh dari kulit. Itu dari kulit berbentuk seperti ini, itu pakai tempat wudhu biasanya. Tangke tempat wudhu tina kulit teh disebut teh barakun gitu. Jadi barokah mah sesuatu kenikmatan di luar logika sakitu we. Jadi teu kaharti ku akal barokah. Kieu we. Bapak ibu hajat ieu nya onangan 500, anu sumping 700 tapi mahi barokah ngaran. Kartos tuh. Nah, sing teh daya teh 500-eun, tapi nu datang teh ditinggali teh aya 700-na. Sabab naon? Anu diundang 2 mawa budak 4. Eta teh nu nuturkeunna teh leuwih loba dipacieun nya gitu. Tapi ditinggali teh Bu nya anu ngamplop teh gareh teh eta teh. Nu ngamplopna mah teh gareh teh. Nah begitu dibuka teh gentong teh. Nah, sing teh asa cukup teh disebut teh barokah nu kitu teh. Jadi ari hajat 500-eun anu datang 700 tapi mani tah barokah ngaranna. Hajat teh 500-eun anu datang 200 tapi sangu nepikeun ka beak jeung piring-piringna eueuh tah eta teh disebut teh barikoh ngaranna. Muhun. Jadi dina Arab mah lamun ngekok eta teh artinya tidak berkah. Jadi kenikmatannya hilang. Kalau pakai kaf itu kenikmatannya datang di luar logika. Makanya ada kan laukana ahlul qura gidingan la amana wa taqau maka ku Allah teh bakal dibukakeun panto barokah namina. Naon margina eta berkah mah kitunya. Ieu nu datang teh undangan teh teu daratan tapi sangu beda. Malah lain beak jeung sanguna buka beahanana malah sakapeung piring ge areueuh. Tah eta teh naon sababna teu berkah disebut teh barik nu kitu teh barokah. Kalau pakai kaf berkah, kalau pakai barokah itu sudah beda lagi artinya. Makanya ada di Quran ketika kiamat faida barikol basor. Nah, kalau nanti orang kiamat penglihatannya itu tuh kabur. Itu kabur pokoknya. Wa ida barikol basor, orang-orang ketika pada di kiamat penglihatan dan mata-mata mereka kabur, tidak jelas melihat kemana. Nah, jadi sakitu Pak, mun hoyong ngukur berkah sakitu di luar logika sakitu. Dan saya belum menemukan di bulan Ramadan aya kalaparan sakitu. Can aya di bulan Ramadan kalaparan, malahan di bulan Ramadan sangu teh jeung deungeun anya salah. Padahal teh keur geus dipas nyamu teh keur duaan nya. Tapi nyesa we tinggal nu kamari teh haneutkeun deui tamahan nu anyar terus we kitu teh berkah namina. Nya, jadi sakitu we. Lain gaji ibadah berkah. Lain gaji ibadah. Gaji teh saeutik tapi cukup wae malahan leuwih barokah. Bojo teh berkah teh naon Pak? Ngolotan tapi asa geulis wae barokah ngaranna. Iya, kita tidak mamah teh ngolotan gitu, tapi asa geulis wae teh berkah gitu Pak. Ieu mah bojo teh ngora tapi asa rumeut teh barokah. Kacaroge ge sami gitu Bu. Nah, cenah bapak mah asa jag-jag wae cenah sakitu geus ngolotan barokah. Nya. Ieu teh haban we nuangan lanung ieu ngarah jag-jag tapi leungeus wae tah barokah. Sakitu gugurna ada gampil. Dina bahasa Arab ada ayat. Model Allah teh gopar, oke Allah gopir. Lamun gopar ngahampura dosa, anu teu katingali. Lamun gopir ngahampura dosa, anu katingal gitu. Jadi semua juga ada. Nah, jadi berkah-berkah itu muncul. Sok tinggal bisa percantennya pada lebaran. Kan tinggal ada mau kue nya. Dina meja ditudun kabeh keler teh areusi tapi ulah di dahar. Can lebaran ulah di dahar eta teh. Salaki hayang buka ge di lakban pokona mah. Di lakban di talian budak incu hayang kue. Nenek mun kese lebaran. Ulah eta Bu nepikeun ka urang teh. Beres Idul Fitri tinggal dibukaan kabehanana keler teh. Da eueuh nu nyokot atuh Pak.
Kue geus dibarukah ari keur ditutup di lapan geura harayan. Tah eta teh sampai nilai-nilai itu muncul dan inilah yang disebut dengan berkah. Kalau pusing mah kitu we. Jadi dilano teh murah tapi jajan. Aya geuningan diubar teh beak ratusan juta. Tapi ternyata oleh Allah teh dikersakeun teu cager wae. Kade bisi eta teh dicabut barokah ku Allah. Kade bisi dicabut barokah ku Allah. Nya. Meser obat di warung jereje. Meser obat di warung jereje. Aya nu nepikeun ka luar negeri, aya nu ka Jerman, ka Singapura, ka mana. Balik ka dieu teh ngadon lain cager. Ngadon masalah anyar, hiji duit beak, dua penyakit teu cager. Kenapa? Karena itu ada kemungkinan itu balik ya, makanya nanti lihat aja mata ibu puntennya ya pun gaduh murang kali pak entong katingali ayat tong nu penting si budak teh berkah dan damel nama gaji nama leutik tapi budak teh miridik bisa beli ieu teh eta berkah. Kadang budak teh gajina badag punya tapi katingali asa teu nyangsang gajina teh tah eta teh bisi teu berkah nami. Eta duka hiji, duka dua. Jadi barakun atau barokah eta. Makanya bulan Ramadan disebut syahrul mubarakah. Kenapa? Karena banyak di luar logika. Loba kajantenan ataupun apapun di luar logika. Sok tinggal ku ibu, tinggal ku bapak. Hampir saja jalan dagang da anu teu sarepa. Da anu sarepa. Da simkuring yakin atuh dan nutup anu puasa ge da teu loba dan teu kabehanan orang Indonesia. Tapi kenapa itu? Ya nu dagang ieu berkah. Mata kamari aya ulama dia mengatakan begini. Sebetulnya Anda jangan terlalu memikirkan buka sahur itu mengikuti teori. Karena apa? Karena secara teori teu kaharti. Kayak bisi aya nu nerangkeun bukan saya mah hiji ngaleut cai herang nu kadua ngaleut anu amis-amis ulah waka kana gorengan cenah eta teh bisi ningkatkeun kolesterol bisi ningkatkeun cenah peredaran darah tidak bagus engke nalika urang tarawih sok leuleus Pak Indonesia mah anger we bala-bala nu hiji nya Anas diterangkeun dilalila buka puasa teh kudu 4 sehat 5 sempurna. Anger we di masjid mah begitu ngajeng jereng aya bolu, aya cendol, aya korma, aya bala-bala kerupuk banyu ieu nu beak teh lah. Nah, da berkah. Datang ibu lamun di Madinah, Pak. Itu kalau bulan Ramadan itu orang kalau sehat itu dikasih hadiah. Jadi anu sehat teh dipasihan timur dari pemerintah itu. Kenapa? Karena tidak boleh ada yang sakit di bulan Ramadan. Jadi di ditu mah jarang sama Ramadan gitu. Dan diurang disakapeun mah Ramadan mah jarang kering. Nah ngartina berkah mah kitu. Padahal uangna brus tinggalinya. Bulan Ramadan mah tinggali brus bala-bala gegu kerupuk banyu cireng wah sagala. Geus teu mikiran kolesterol jeung asam urat. Tah kewe gering-gering sawal gitu. Ya karena geus sawal anu sakit kabeh. Gimana penting mah bulan Ramadan deui we. Satengah ini kenapa berkah urang aya cenah tinggalinya buka jeung bolu teh ngeunah atuh geus mangeunah eta teh anger we lumpat teh leres ari di Arab membuka teh hormat cai jam-jam kemudian roti bubaragan kitu da urang teh waktu wayah kudu nuturkeun ka urang ditu heuda eueuh tukang gorengan atuh nya makanya itu masalahnya inilah nilai keberkahan. Jadi ibu bapak inilah pahami dulu ya sekali deui nya khususan dina Quran berkah itu pakai lau kana ahlul qura. Kenapa pakai lau? Karena sering di luar logika nah eta jadi unggal urang boga mobil badag mobil nama ukapa setiap dengar tanggul kuat mobil itu jebret kuat mobil itu teu regro. Tapi begitu datang tanggal tuh teng kadi do lieur cenah pamit tanggal 15 teh cenah ibu aneh ari dengar tanggul kuat ari dengar tanggal teu kuat naon sababna sabab tiap tanggal 15 kudu mayaran cicilan mobilnya jadi eleh keneh ku tanggal daripada ku tanggul jadi akhirnya kumaha jadi asa teu berkah nya
mobil teh dipake kurang geuleung tapi tiap tanggal sakitu jo teng kadi ya Allah senaya nih deg-degan we rek ngahareupan isukeun mayar teh atah Pak kade ulah gaya ku bisi teu barokah sakitu ulah gaya bisi teu barokah. Yang ketiga bulan Ramadan disebut dengan syahrun tarbiyah. Syahrun tarbiyah. Apa tarbiyah itu? Tarbiyah itu adalah satu bulan yang di sini semua orang sedang dididik secara tidak langsung. Pada subuh tinggal aya kajiannya, siang-siang bu tinggal enjing-enjing aya kajian, kadang pada lohor aya kajian, sore aya kajian, beres tarawih kajian, sadinten bisa 5 kajian. Kenapa? Karena itu apa? Refleks saja, itu natural saja. Hampir semua perusahaan-perusahaan di bulan Ramadan itu mengadakan kajian-kajian. Kenapa? Karena emang itu refleks. Karena disebut syahrul tarbiyah. Jadi kalau kita punya anak Pak ya, kita punya anak tuh budak alin keneh lamun can bisa nantung, kita budaknya diajar nantung, urang sok digitukeun, terus dituntun. Teh disebut tarbiyah gitu. Nya. Da urang kalina kita kan biasa ngadeg ngan ku urang teh budak teh karena gancang nantung digitukeun urang teh. Kemudian kita tuntun, didik kita. Kalau dia belum bisa makan kita suapin dulu sampai nanti dia bisa makan sendiri. Itu namanya rabbani ataupun itu namanya rabbah. Yang itu di dalam bahasa Arab namanya tarbiyah. Jadi urang teh ku Allah teh dikitu tah. Ya, ditangtungkeun ku Allah teh. Anu tara biasa tahajud ge ditangtungkeun ku Allah teh. Wayahna bulan Ramadan mah minimal taraweh aya sakitu. Padahal tahajudna mah tara ulah peuting-peuting acan. Satahun sakali atuh ku taraweh ditantungkeun ku Allah kemudian digerakkan oleh Allah. Kenapa? Itu disebut tarbiyah. Nu sok sedekah, anu tara sedekah jadi maruncul itu, Pak. Jadi maruncul. Kenapa? Karena ini tarbiyah. Jadi tarbiyah itu lamun melak tatangkalan ku si bijinya ditanam kemudian nanti bijil teh disebut teh rabbun. Itu disebutnya tarbiyah. Katinggalnya sasi Ramadan Pak ngaruncul amalnya. Help tinggal. Mutara katinggal ka masjid di kamar rasin narolo. Nya. Kos toge we bulan Ramadan mah. Kos toge narolo. Sina ka mana wae ulah tiap subuh tara katinggal muhun cenah sibuk tapi gini ngan ayeuna bisa ayeuna memaksakeun we da gini bisa tuh gini gitu. Sebenarnya mah bisa Pak ngan kusaba belain bulan Ramadan jadi tara nolol ka masjid teh. Begitu bulan Ramadan mah narolol eta teh ka masjid teh. Naon sababna? Karena itu. Nah, Ibu, ini nasabah apa? Ini namanya tarbiyah. Ada hese atuh urang diajake moal poe nya. Unggal Jumaah yang ngapa ngajian da hese atuh. Tapi bulan Ramadan sumping nyarina teu kudu dipilah. Nah itu tarbiyah. Dan yang keempat ini ibu-ibu bapak-bapak yang kita pahami yaitu syahrul maghfirah. Jadi sasi Ramadan mah dosa-dosa teh dihampura ku Allah. Nu alit nu ageun sumping Ramadan mah dihampura sadayana. Nya. Makanya hadis tentang klasifikasi Ramadan dibagi 3 itu hadisnya dhaif. Itu hadisnya tidak kuat. Awal bulan Ramadan disebut rahmat, kemudian tengah disebut berkah, kemudian akhir disebut maghfirah. Itu tidak ada. Itu tidak ada. Malahan itu hadis di antara hadis-hadis yang paling dhaif di bulan Ramadan. Jadi bapak-bapak ibu-ibu tidak boleh mengklasifikasikan bulan Ramadan dibagi 3. 10 awal rahmat, 10 tengah itu disebut apa? Ataupun disebut barokah. Kemudian 10 akhir disebut maghfirah. Tidak ada. Kenapa? Karena dari mulai tanggal 1 sampai terakhir bulan Ramadan itu semuanya bulannya itu bulan maghfirah, bulan berkah, dan itu bulan tarbiyah. Jadi tidak ada klasifikasi seperti itu. Makanya ibu-ibu bapak-bapak menghadapi bulan Ramadan tahun sekarang, maka kita persiapkan ya, marhaban, kita raih itu kita buka dulu hati kita, pikiran kita. Mudah-mudahan anu ayeuna teh Ramadan numpang saena upami urang dipasihan siswa dugikeun ka kaping hiji. Insyaallah tahun sekarang semua ormas sama, tidak ada yang beda. Semuanya tanggal 1 Ramadan. Ngan nu beda nama poena hungkul.
nya. Aya nu Rebo, aya nu Kemis, eta hungkul tanggal nama sarua tanggal hiji. Nya lebaran sami insyaallah. Lebaran kita aya nu beda. Sadayana ge sama. Jadi ibu bapak Ustaz doakan mudah-mudahan menghadapi Ramadan sekarang kita diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, dipanjangkan usia dan betul-betul Allah turunkan 4 sifat dan karakter bulan Ramadan kepada kita semuanya. Dan secara tidak langsung saya pun meminta maaf seandainya ada sesuatu yang kurang berkenan selama 1 tahun sebelum bulan Ramadan ketika mengisi kajian subuh di Masjid Al-Hujurat. Mangga urang ciri bubarkeun, ciri lepaskeun bisi aya nu ngagandel. Insyaallah mudah-mudahan Allah saling mengampuni dosa-dosa kita semuanya. Tah sakitu heula Pak perpanjangan deui. Nya insyaallah kita pangri sanes waktos di sasi Ramadan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.